Mitra anu mulia, nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna Eulis Ani. Ieu dongeng para mitra karangan karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-50. Harita teh para wargi sadaya, potret Eulis Ani teh dibawa ka dukun. Nah, Bah Ilim teh, Bah Ikim jeung katelanau Bah Ilim. Hai Aki Ahmad mah nyebutna teh Bah Ilim para mitra kitu. Isi Ilim cenah. Dikasahan apeun Bang Ilim. Maksudna mah keur ditarekahan keur dikemat. Maksud sareng tujuanana sanggan Eulis teh para wargi kapelet ku Den Cakra. Janten emutanana lengket masket ka Den Cakra kitu nya. Namun kacarak deleg ieu para mitra. Katoh yan pisan nuju di aya ngayakeun kitu teh ka pendak pisan kubah ku Aki Ahmad sapara kanca. Mangga urang teraskeun hanca dongengna nu judulna nyaeta Eulis Ani karangan karangan Koswara dina bagian ka-50. Lain deui keuleunana keur Eulis, kahayang nama ayeuna keneh nyarekan atuh ka indungna Den Cakra jeung ka Den Cakra. Ku ayeuna foto manehna bet dipake keur melet hate keur ngembat lelembutan ku jalan dibawa ka Mama Ikim. Ngan hadena we dipepelingan ku Aki Ahmad jeung Nini Isih tungtungna Eulis ge. Teu loba carita naon-naon sagala rupa dipasrahkeun ka Aki Ahmad keur mereskeun eta kaayaan. Aki Ahmad harita keneh ge terus sekeketro kana panto bari pokna. Ilim, Ki Ilim, buka panto ye. Eureunan pagawean anjeun teh. Ngemat bangsa lelemat lelemut ye. Keurang ngaruksak injuk kuring. Eureunan moal aya hasilna lantaran injuk kuring ayeuna datang ka dieu. Sok gancang bakan dona, kuring hayang papang hijeng anjeun ongko, Ilim. Geus lah kami teu pang hijeng anjeun. Tapi panto masih keneh nutup taya nu muka. Nya kitu deui Aki Ilim. Adukun lepus nu jadi gunung pananggeuhanana Den Cakra jeung nu jadi inungna. Atuh harita taya nembala naon-naon jempe taya sora nu kadeng. Ilim. Ilim, gancang buka panto. Eureunan pagawean teu bener teh barina oge. Buru-buru geuda ka dieu tah, poto Eulis ka dieu keun. Pokna Ki Ahmad, nganya kitu tetep para mitra Ki Ilim taya nemala naon-naon. Estu matak panasaran lain bobodoan. Eulis jenggan Abdul harita katuta Bu Endah nyampeurkeun ka gigireun Aki Ahmad. Atu harita manehna pating harewos tumanya ka Aki Ahmad. Kumaha Aki geuning teu aya? Mana jamaah teh nya? Sumuhun kitu aya geuning Ilimna ge. Dan Abdul nyarita. Moal anjeunna mabur mah Aki atawa ngahaja nyumput kitu. Langsung pangitan abdi Aki. Pami Aki Ilim kabur, panginten poto abdi terus dibawa ku anjeuna. Kumaha bae atuh nasib abdi Ki? Eulis langsung ceurik para mitra sadaya bari ngarangkul ka Aki Ahmad. Jolna langsah hate mikiran kana pinasibeun manehna ka hareupna. Upama poto manehna nepi ka kabawa ku Ki Ilim. Aki Ahmad musapan kana tonggong Eulis. Bari satekah polah mupaha nenangkeun kana hate sangkan Eulis teu nalangsa teuing. Tenang bageur tenang. Tenang Eulis ulah tagi wur teu pugun nya geuliskeun kumaha Aki. Ayeuna keneh Aki baris nyeun tindakan hidep mah. Tungguan we di dieu, tungguan jeung tah jeung sareng tuang ibu antosan. Sokka ku ibu hidup pula tanya king, ka ibu hidup kali itu. Aki Ahmad lalaunan, ngurungkin awak Eulis sangkan lesot di manehna, di sina ka Bu Endah. Mama Ki. Lalaunan Eulis ngelesen dina awakna Aki Ahmad. Saterusna nangtung gigirin Bu Endah,
bari lumen sadulah nyekelan kena pijulang katuhu ibu Ena. Aki Ahmad ngareret ka Gan Abdul ka Bu Ena jeung ka Uli. Katut ka pihak kenini isi nunangtung rada jauh ti beulah tukang. Gan Abdul, Bu Ena jeung Uli oge nini. Mending carari kue ulah ngarada gue kitu ke nyaki baris anu kajero mah. Sok antosan hula, tu perlu balik dulu, tenang weh, tenang lah. Tenang ke. Ya unggut bari gugget dari uk di tepas. Muka beneran harita kira kaya semah lian. Da semah nu ayat tadi jelangsung barali. Pedah lila nungguan ngobrol na antara mamak ilin. Jengah indungna den cakra katut den cakra. Gan Abdul jeung sejena diuk ngariung di tepas henteu jauh ti indungna den cakra katut den cakra nukeur ngadatem we harita teh balem teu ngomong naon-naon lantaran manehna ge ngarasa era. Nurutkeun kanuliana ngilu ka tepas. Gugge harita dariuk di dinya. Bari nyang hareup ka nyaeta indungna den cakra katut den cakra. Paneuteup sararea manco ka indungna den cakra katut den cakra. Bari sanyana mah ngarasa keuheul-keuheul naker ku sikep jeung kalakuanana. Bet datang ka dukun sagala bari jeung mawa potret eulis. Ngarah bisa cenah dikemat lalembutanana bisa dipelet. Ngaso heula para wargi, ngaso. Ukur di sidem we dina hatena teu wani dikedalkeun kaluar mah. Nu aya mah kakerot we para mitra untuna ge disada meni kakerot bari jeung masrahkeun sagala rupana ka Ki Ahmad nya Ki Kedegan Abdul jeung Bu Endah maranehna sagemblengna nurut kana kaputusan Ki Aki Ahmad rek beureum rek hideung oge rek kitu rek ieu ge ceuk paribasana kumaha Aki Ahmad bae. Aden, kali ibu Aden, hidup ayo malam hari geramulan. Lantaran kilim teh geus eueuh di dieu. Manehna geus mabur. Alatan mungen papangi jeung aki. Ngan perkara poto eulis ku hidup dibikeun ku aki ilim anu dibikeun ka aki ilim keur meret eulis. Dia kudu dipake bingung sabab bagian api balis mendana.
Ken ulah dipentah deui. Sarta aki miharep hidup ulah nyoba-nyoba yang mamaksa eulih sangkan bogohkeun ka anak anjeun. Dina tulusna oge, moal bener komo mare ngagunakeun elmu. Leuwih hade gancang geura mulang tur geura eureunan kalakuan kieu teh. Tandesna keur ucap-ucapan Aki Ahmad, aya pamenta sangkan atuh Raden Cakra jeung indungna ulah mamaksa ka eulis, ulah rek deui-deui milampah kalakuan saperti ayeuna make jeung dudukun sagala rupa. Diomongan ku Aki Ahmad teh atuh inung jeung bapana Den Cakra inung jeung Den Cakra tungkul we bari teu kenat jeung murubut-murubut kenci mata. Malah mah tentang nama inungna Den Cakra nepi ka sumegeruk ceuri bangun ka nyinyerian naker. Teu kudu dipake sedih balilihan, anu parantos mah parantos we ibuna Aden. Nganu dipamrih ti ayeuna ka payun, mugi-mugi ulah deui-deui milampah sapertos kieu teh. Pokna deui Aki Ahmad ditujukeun ka indungna Den Cakra. Meni nyeresetna keur indungna Den Cakra mah rupa-rupa perasaan pacampur ngajadi hiji, pagaliwota dina tungtung lalembutanana. Tapi pang-pang nama perasaan era jeung asa diwiwirang ku ayana ayeuna atuh sasat kapangih di eta tempat keur dudukun ku jalan ngagunakeun potona eulis. Najan potona teu kapangih ge da puguh, Aki Ahmad saparakan cages apaleun kana kaayaan eta poto nu mata keur sa keur indungna Den Cakrama. Teu bisa mungkir deui atuh para mitra nu tungtung nama ngarasana langsa tu genah jeung sa era-era luar biasa erana. Tungtung nama kalayan dumareudana keur indungna Den Cakra maksakeun maneh nyarita. Waleh tamada menta dihampura khususna ka eulis umumna ka sarerea anu sarua datang ayeuna marengan datangna eulis. Neneng geulis kali sadayana para sepuh, aduh sim kuring teh kantenan nada dihapunten, nada dihapunten nu kasuhun rumaos poe keunakeur dugi kami lampah pada melan sumuhun pada melan sapertos kieu khususna ka eulis umumna ka para sepuh sadaya kalebet ka ibu ramaneng eulis atuh sim kuring teh nyuhunkeun dihapunten sakali deui nada jemar hapuntenna. Leres oge lis kali para sepuh sadaya abdi oge nyuhunkeun dihapunten sapokona mah samudaya kalepatan rumaos parantos kumawantun kasalira sakali deui mugi eulis sareng sadayana para sepuh kersa dihapunten karena kalepatan abdi. Pokna Den Cakra milu nyarita bari dumareuda. Sarua menta dihampura ka eulis ani jeung kanuliana bari katingali atuh kedal ucapanana dina anu dibarengan ku geteran hate nu pinuh ku karumasaan taya papadana. Eulis ngareret ka Aki Ahmad jeung Nini Isih nu direretna unggeuk nyakidu deui sepuhna sarua unggeuk ka eulis atuh kalayan daria jeung lalauna naker teu burung eulis ngawalon. Ibu kali Kang Cakra nu parantos sama parantos we urang sami-sami silih hapunten nakitu abdi oge kantenan seueur kalepatan kaluluputan komo dasahanteuna abdi mah parantos muciwakeun kana manah Kang Cakra kantenan we eta hal teh. Matak kirang sugema, matak nyeri kana mana. Mung dalah dikumaha. Dati payun ge parantos diuningakeun ka ayan hate abdi mah. Moal tiasa dirobah deui. Mung pamunut ti abdi mugi ka payun,
boh ibu pon kitu di Kang Cakra, ulah midama pada melansa proskia deui, ulah dewi kadudukun sagala rupi demi miharep ka abdi. Najan kumaha eta pada melantai awon, kacida awona kirang sae. Ngomongna eulis ditungtungan ku pamenta ka Den Cakra jeung ka indungna Den Cakra kalayan Dariana Ker. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Sakedapan mah sareng sena eulis nyarita kitu. Jempling lirgaang ka Tincak lain bobodoan, tapi tekung sililati harita. Kakara Den Cakra maksa ke nyarita lalaunan bari netep ka eulis. Eulis, kumaha Kang Cakra? Abang janji kalayan musanya-nyana saksian we. Yang disaksina ge bumi jeung langit, wirah akang ngorek deui-deui lami lampah. Sapertos nu atos-atosnya geulis. Ya pokona mah singtong jamuga hirup upama teh mah akang nepi ka jalir janji, lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Ikra akang cidra tina subaya. Pami teh mah akang milampah deui sapertos nu atos-atos. Hatur nuhun pamikitu mah Kang Cakra kana janji akang. Sanes wae abdi sareng sepuh-sepuh abdi ngiring nyaksian nanging aya nu langkung maha uninga nyatana Zat Gusti nu maha suci nyakseni kana ucapan Kang Cakra kukituna panginten abot keur akangna upami akang dugi ka jalir janji teh amakan. Den Cakra jempe bari tungkul malah teu karasa manehna nepi ka murubut-murubutkeun cipanon sagala rupa. Bakatingku ngarasa sedih nutaya babandinganana. Tur gegede namah ngarasa era peda ayuna kapangih modal. Kumahari ibu, elis kalayan Daria mengkol kena jejer carita. Nyata ka inungna Den Cakra atu gancang atu. Inungna Den Cakra nemalan bari sorana ge semudu marida. Neneng ibu ge sami. Sami sareng pun anak malah mah aya langkungna margi pangpangna nu gede dosa sareng kalepatan teh nya ibu pisan. Pami dibandingkeun sareng Den Cakra mah ibu nu boga pokal kieu teh neneng. Mung sanaos kitu ibu getos janji dina tungtung lalembutan ibu. Yen ibu moal rek milampah deui kalakuan sareng pada melan sapertos kieu nu atos-atos. Janji kalayan singetong jamuga hirup ibu upama ibu jalir janji lancalinci luncat mulang cidra subaya. Nuhun upami kitu mah regreg ka abdina oge
Klien abdi percanten karena segala rupi nu didugikeun ku ibu sarangku Den Cakra. Mugi-mugi we hal eta sing janten hiji kanyataan kalayan teu aya nu jali retina janji ayeuna. Mangga atuh. Ayeuna mah mangga geura marulih, geura kantunkeun ieu bumi. Mangga atuh Neneng, ibu ge bade teras we wangsul. Bari solongkrong ngajak sasalaman ka Eulis jeung kanuliana nyakitu deui Den Cakra oge. Masongkeun leungeun ka Eulis, ka Aki Ahmad jeung Nuliana bari pok ngapok deui menta di hampura. Geus rengse pamitan mah brawe mulang. Atuh indungna Den Cakra jeung Den Cakra leuwih ti heula balik ninggalkeun imah Mama Ilim. Luyu jeung kahayangna Aki Ahmad katut Eulis. Anu duaan kalayan tumpak mobil geus jauh ninggalkeun eta wewengkon Cihideung Subang, malah geus jauh ti Cisalak mobil nyemprung kebat kawetankeun. Sanajan indungna Den Cakra jeung Den Cakra geus lila aya di imah Mama Ilim, tapi Eulis sapara kanca masih keneh ngariung araya ditepas imah Mama Ilim. Malahan harita gan Abdul ge ngamimitian muka carita. Aki, kumaha agan? Nah, kinten-kintena bisa dipercaya atawa moal gitu? Ucap-ucapanana Den Cakra jeung nu jadi ibuna. Gan Abdul si ganu masih kene cangcaya. Nyaulang duakeun we, sangkan aranyeunanana teu sakadar janji ngan saukur dina bibir. Tapi daek jeung ngalaksanakeunana agan, eta nu dipiharep ku urang masun. Mugi-mugi nyakinya. Ngabdi mah aya keneh kapanasaran Ki. Eulis netep seukeut ka Aki Ahmad atuh. Atuh anu harita teh Aki Ahmad gancang malik tumanya. Ke. Aya kapanasaran naon atuh Nyai? Cincok caritakeun. Blak-blakeun ae blak-blakan wakcakeun masing balaka. Ulah aya nu diding-ding kelir di sinang siloka, sok-sok caritakeun aya naon. Daya sanes perkawis Aki Ilim dukun lepus teh Aki. Abdi mah salempang, sieun manehna teu kapendak deui. Tah kitu Ki, pami teu kapendak deui teh. Beuh, mana temenna nalangsana abdi? Mana temenna sedihna upami? Lah manehna teu kapendak deui margi tos moal boa. Tapi nyata Aki Ilim teh baris ngalaksanakeun kana naon di pikapalai ku ibu nya ibuna Den Cakra sareng ku Den Cakra teh. Teu perlu ngarasa hariwang jeung belang geus. Teu perlu ngarasa hariwang nu kalileuwihi. Pokona mah Aki nu tanggung jawab. Aki nu baris meres. Aki Ahmad para mitra nenangkeun kana hate Eulis. Nuni palaresangkan Eulis teu kateterusan jeung henteu ngarasa melang hariwang anu kaleuleuwihi ngeunaan kaayaan Aki Ilim. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso.
jan kitu keur eulis tetep ngarasa panasaran anu matak pok nanya ka Aki Ahmad. Mung eta Aki angkat ka mana saleresna tuh Ki Ilim teh Ki? Hehehe, palebah dinya nama Aki ge poekeun nanya Ki. Aki Ahmad ngajawab terus terang. Taya anu disumput salindungkeun deui. Kumaha tuh Aki? Ah, teu perlu ku kumaha. Teu perlu ku kumaha, geulis. Kan tenang keun, kubakeun. Kan kumangke we. Mun geus kalembur ku Aki baris di palangku lelemutan. Baris diimpleng ku hate susuganan we bisa dikanyahokeun aya di mana anak-anak king. Nah, teu tiasa ditangtoskeun ayeuna wae Aki. Naraka panasaran abdi tiasa engal aya waleranana. Eulis bangun anu teu sabar nakal. Ngadenge caritaan eulis saperti kitu Aki Ahmad ngagelenyu imut baripok. Kandengan atuh. Perlu mah tapi ngarasa melang. Cok sanaos kitu henteu perlu teuing oge ketang. Ulah ngarasa melang anaki. Najan alus nama memang kitu. Perlu ayeuna kene dina waktu anu sagancang-gancang. Aki mere pituduh ka sararea. Ngeunaan ayana Aki Ilim. Ngabejakeun kana kaaya nu sabenerna. Mas manyer mere nyaho ka hideup ngaraga gancangan bisa dibereskeun. Nan hanya akal. Palebah dia Aki masih tacan bisa nangtukeun kaayaan Ki Ilim masih kahalangan kene ku pepedut nu kandel. Masih kene ku ngakalangan mega anu ngahalangan. Itu teh anaki bising teu nyaho mah. Keun urang tarekahan engke di ditu di ima. Nyepani kitu mah atuh teu langkung kumaha pangarsa Aki we. Abdi mah teu tiasa ngalalangkungan Aki. Mugi ulah diengke-engke deui margi pilih abdi cilaka manten. Mangkaning dinten enjing teh apan abdi teh ngawitan di dama. Watosna seep para mitra anu mulia anu ngabandungan idongeng rupina dicekap kedui kadieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani dina bagian ke-50. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.